kita kan. Iya. Sempat jadi topik pro kontra di grup Facebook. Adanya anak di bawah umur dan wanita mengalami kesurupan. Iya. Tanggapan akan bagaimana? Udang etik jeung awewe. Nah, Gitunya. Tah. Urang kudu nyawa heula dasarna. Aya disebut jadi, aya oge disebut kasurupan. Nah, berbeda. Beda. Saya orang awam, soal orang awam gitu lah. Nah, beda kan? Malah budak kamari dikecam. Eta cenah rusak kieu. Sebenarnya tadi menurut saya Iya. ya, konteks kasurupan, bahasa kasurupan itu bahaya. Nah, bahaya lantaran konteks kasurupan mah lieur ibarat ieu waruga teh diangkat dihalingkeun hati naraga urang. Diasupan ku nu lain. Cantang teu bisa salam balik dari kasih waruga urang. Satu nya anu kaduana yen jelema anu bisa dicokot si waruganana eta teh ngan iwang malaikat anu bisa nangkep lamun konteksna kasurupan mata sebenarnya kasurupan teh bisa dikatakan bahaya. Makanya aya statement jadi naon tah jadi teh benernya ada pake lain kasurupan tapi kaserepan. Jadi bilang ini konteksnya kasurupan itu bahayanya. Lamun kaserepan saya percaya. Tapi bisa kan? Murang kali seorang istri oke. Alah, entong borok murang kali orok. Oh, ya. Saya boga adik, saya boga adik. Tengah penting lewe, joget diu, mentak kikian, yang kok berarti kan kata budak, berarti kan bisa. Cuman konteksnya anu jadi ataupun kaserepan dia sebenarnya mah, ibarat diagnosis darah. Ima bicara soal perumpamaannya, siga kieu, indung budak jeung budak, budakna labu. Atau kakeureut ku peso getihan ari itu indung budak sorangan pasti daek diletak getina ge tapi indung batu can batu daek ke di lamot. Nah konteks anu kitu oge kumaha faktor keturunan oge aya jadi teu sembarang jelema abus ka ruang lingkup seni kasurupan cantan Teu bisa ya kan? makanya dulu mah anu disebut maling atau pawang di sini rakyat berperanan penting ari ayeuna mah lain tiap kabeh penjuru orang olahraga itu malah maling sorangan. Bahkan anu kurang kali oke biasa jangannya. Budak berarti anak bisa terus mau anu berapa ya aturan saya kasarnya anu pakai kalung meureun ting kalung anjing naon tulang anjing ting naon bisa paling menang ngeser di eta kan tadi di Pak Demak Ya beli sih. ya beli tapi bisa cager bahkan aya nu bisa dicagerkeun ku kabogona bahan mata kitu mata sebenarnya aya nu leungit citra teh naon peranan maling Diem kan teh leungit sebenarnya aduh anu hayang jadi teh sebenarnya mongon ka maling teh hese jadikeun teh cara ilmu lagi kan gampang. lah teh gampang Meurihna dan eta jeung maksudna orang-orang tertentu ya kadanya jadi konteksnya orang-orang tertentu terlepas anu kasurupan bener ataupun henteu eta kembali deui ka Allahnya lantaran bagi saya mah jeung anu kasurupan teh nya jeung anu rek jadi eta pasti atas izin Allah. Nah, terus anu jadi nah ieu anu disebut konteksna nyerep emang tadi gambaranana kasih kieu lamun secara kieu bahaya urang bisa kontrol pisan tapi ketika kieu bisa jadi aya anu ngancik bahasa nate tapi eta kan dalam keadaan sadar. nah maka ketika orang pas nanya ke batu urang sadar urang ada harbeli urang naik kana kepeng ngajagolkeun naon segala rupa urang sadar dengan mata kieu asli tah alam nyata seperti itu
Cuma ya tapi ayo kan Oh. si Aya nu betul. ngadakeun. Maka itu disebut aja Menghadapi komentar negatif netizen tentang asupan istri barangkali tadi kumaha kan ayeuna moal ieu lah kan nya teu kok kabeh lah sadaya anu tinggal video teh oh cenah istri cenah geuli gitu sebenarnya ya. kumaha Sebenarnya ceweknya dicokol sempurna. Semua orang punya hak. Hiji, semua orang punya hak. Jeung urang teu mungkin fungsinya semerat dulu jeung enak pasti bakal beda. Lantaran hiji perkembangan zaman jeung oge keperluan zaman. Maka ketika aya pamesna budak leutiknya dia tadi budak lah, kayak budak leutik jadi tong berat jadi budak leutik enak mah pisah darah rodong. Atau yakin main hak manehna. Terlepas mainnya bener jadi henteu naon. Ataupun kasurupan atau henteu naon terlepas. Cuma konteksnya hiji keperluan pertunjukan. Budak erek jadi erek henteu tapi budak kan mainnya mah kan main arek rek kumaha karena keperluan pertunjukan. tapi kan sok diliput masuk media lah gitu Ya. sedangkan netizen kan maha benar Ya. hanya melihat di video belum tahu aslinya bagaimana Ya. gitu kan aku mah ada kan Temuan gitu sebenarnya lamun ditinggali jauhnya ke pandangan pemerintahan khususnya ya ke Komisi Perlindungan Anak sebenarnya sedikit kan sebenarnya. iya laras Cuman orang kuat panteran naon budaknya emang budak orang biasakeun jeung budak teh kita saha emang kita kolotna kudu bulipakan kitu dan lain-lain. Jeung urang percaya aya budak anu bener-bener bisa asup teh nya. Nah eta kitu teh turunan mah beda kade. Lebih mungkin pengungkapan ekspresi manehna. Kade pengungkapan ekspresi manehna. Berarti kan aya suatu pesan anu rek disampaikan ku budak. Tah ketika budak erek-erek disebut bodohan, tapi mainnya jadi dia kan. Daek gugulipikan. Namun diajarnya budak ada terdaek atau sok. Iya, Kita iya. budak sok gugulipikan apa ada terdaek, tapi Iya, ketika iya, itu iya. tapi ketika itu bisa naik budak. Berarti kan eta sama mainnya mencintai budayana. resep ya kan ya Resep. nikah cintanya kan Lebih tadinya awewe, ayo awewe, konteksnya cewek. Saya kayaknya saya pernah menemukan di Sumedang ya. Di Sumedang saya pernah ningali cewek hiji kampung eta notabene kabeh nu kaula teh awewe. jadi bisa bukannya Kayak bisa sebenarnya. oh nya kan abg nge emut salah nama Tarawang sauge di Sumedang Karawang saya istri kan sok ibu-ibu malah notabene ketika ini nu geus reog we. Tapi ketika ngadenge musik mata temen gitu abah saya nyata abah lewat makundang itu sepuh dijuarkannya ketika mana riet gitu ketika nggak kalau ngadamu banyak tidak gitu dah kira ayam palapang ayam apa berarti kan ada sesuatu ya naon ya kepuasan cager buktinya dia mau ketika ada asli gitu lajang kan kan ada nama se-youtuber lah ya bahwa kamar oke dan pro kontra oke berarti ya nanti kedah peranan youtuber atau napi orang sebagai media teh sudah lebih teliti lah dalam proses video Ya. sensor ya langsung di sensor deui lah gitu itu nama jangan jangan menimbulkan kontra kanggo netizen kapayuna yang urang terlepas eta dinu leres atau teu jadi lah Ya. ya kan ya ya tanggapan akan tentang menjamur youtuber reak apakah masa tersaingi kan wah apakah merasa tersaingi kan akun akan yo seur yo followersna yo kumaha yo seur yo di kan akan oke jantan admin ya ya seur anu di grup Facebook teh ngaposting tentang reak merasa tersaingi kan ya
hiji saya mah lantaran balik di cek saya tim meeting ngadegeun channel YouTube, saya kabatur terus juga muluk-muluk dan maksa batur kudu nge-subscribe ataupun minta nonton. Hiji saya nepikeun kainan. Kedua, kembali kepada penilaian yang lain. Urang tuh udah konsep semua orang pasti boga cara jeung ciri, boga tata jeung titi. Benar tuh. Urang dengan konsep urang dengan idealis urang. Urang lamun rek niat, lamun ngarasa tersaingi misalkan. Matak mau geus urang teh kamari rek nyieun konten anu matak bisa jadi viral sapoe. Contohnya anak bodoh boleh dia misalkan. Ya. Tapi itu asal orang bukan idealis, tadinya orang bukan idealis kuat. Nah, pangna orang Indonesia ataupun yang lain ketika contoh ada yang kemarin viral, sebelumnya ada juga yang viral lagi, yang viral, yang tereh naik nanti. Karena kebutuhan kurang seperti itu, tapi kurang lain ya, seniman tereh ada. Channel orang lain, kalau atau orang bukan idealis orang, ada ngomongkan tentang budaya khusus nama. Anu lain, cina tereh viral dan lain-lain, itu jadi masalah. Nah, ya berapa tujuan mata lain kahaluna gitu. Satu. Nyantai bisa dan saya tidak pernah merasa penting. Malah saya hayang merek pemahaman ketika loba aya virus atau bisa dikatakan menjamur YouTuber ya. Cuman hiji saya teh sebenarnya yang lebih bisa ngarahkeun dan lain-lain. Contoh kemarin kan loba pokoknya mah kalau bisa cek kayaknya, tapi dengan tujuan mana mungkin yang tinggi pansos, kedua kan mana yang mudah, kumacana yang bisa ngasih ke YouTube, boro-boro sebenarnya, kejar target, yo, ya saya lamun ningali fakta lapangan seperti itu untuk saat ini, loba kan menjadi YouTuber cuman sekedar terobsesi, tapi tidak mempunyai tujuan dan konseptor itu, nah itu orang percuma. Nah, karena naon, lamun enak, lamun rek udah viewers, rek udah subscriber dan lain-lain, coba we tinggalin cek nulain, jeung buka aturan YouTube misalkan kategori naon sih anu bakal diterima AdSense teh aya, mata baca heula kage. Naon keperluan anak. Nah, urang pribadi pernah ngadenge batur ya, pelaku sendiri ngomong, "Ih, anjing cenah YouTuber teh ada ngaharalangan wae ieu teh." Bahkan aya bahasa ketika di lapangan teh geus teu kudu lalajo da dina YouTube. Aya nu salah berarti. Nah, tapi ieu nu kudu bisa dibuang teh sebenarnya ketika peranan YouTuber aya nu dikitu kan bakal mereka ka YouTuber lain. Ya, jadi aya salah oge kana teh. Jadi kata si YouTuber teh ada halangan kieu ada mata kieu nya kamari sepuh saya pernah nyarios kieu sok rek moto urang mah cik pantes-pantesna apresiasi antara naon suatu saat lamun maneh jadi duit kameraman nih aing yang suku dijieun bahan ya mata cekolot teh kieu sok apresiasi dengan baik minimal ketika maneh erek ngaliput batur, reak batur atau seni lain hiji sasadu pake itu karena urang kudu pinter sosialisasi oge ka tokohna misalkan ka para pelakuna jadi meh aya kesalahan urang tuh itu ih saha meh anu jauh ka hareup wae jauh gitu benar teh ya sok goreng-gorengna atuh ketika kitu teh keur nyawer karya teh kan urang mantes gitu teh ketika urang tanya ke gambar teh nyawer heula teh imal yang kita nyawernya kadilah ataupun katur lain cuma dia emang sumpah ya ayah amanah seperti itu sebenarnya makanya mungkin Kang bilang sanesna ke saya balik ayah sosialisasi berhenti pangobat sinira sangkan pembenahan para YouTuber tapi kayaknya bakal ya maksudnya pakainya bukan saya yuk kudu bisa lain kade omat tapi lebih ke edukasi yuk attitude kadang perlu dipakai. Betul balik. So enak dia. Orang ketika kena dogo datang, si YouTuber
nya dibak, nya dikupluk. Soalnya boy, Soalnya paling depan. katanya eta budak teh saha buat ting tanya mah jelema mah kan buat ting mainan aya niat naon aya naon bener teh kan jadi terbuka mikir sok kapal teh dia kapelakuna aku na dibanding ngiring ngalu pan meunang hari itu tah tanggapan pelaku mirasa eta teh kitu loba jabaya itu berarti ngan kade ngan omat mohon dikonsep semuanya jadi ulah asal-asal ketika orang aya nu ribut di video masukkeun tanpa edit. Eta teh sebenarnya Menjatuhkan citra. sebenarnya leres Menjatuhkan citra. berarti kan grup bener teh Ya, ya. jaga disebut ngaran grup ribut di grup anu citrana atuh karunya eta nu jadikan Harapan dan amanat Akang untuk seluruh grup Sinirea. Nah, Kang. jadi tolong kuatkan rasa persatuan kesatuan kita nu paling utama antara naon orang pernah digosipkan grup orangnya pernah digosipkan bahwa grup orang teh pernah ribut jeung anu ku aing dibuang ternyata eueuh dibuar macet saha teh geuning kolot urang jeung kolot nu lain teh berkesinambungan boga patalian mata abah juara tapi disebut koko atuh anu ngalahir teh berbagai grup sok mangga dibuang akhirnya mah kadinya deui berarti nya urang teh lain sasa kade peranannya poin dia anu kudu dijaga nyata urang kudu bisa ngajaga nama baik khususna grup anu kaduana seniman-seniman kudu solid jeung tong dae diadu domba aku bangsa mau aing teh bener tuh ari sasama mau mah kuduna sini heuh lainna pemasehakeun receh dan lain-lain matakna wajar ketika aya anu di branded ku bin mas aya anu di branded deui ku polsek dan lain-lain ulama pun cuma kan karunya sampai bener tuh Ya mah ngobrol lebih spiritual. ya Bisa keluar dino iya ya Kang ya. ya Tadi pas Akang ngadoa, mohon saya merinding. mohon Ieu di desa. mohon terus masih kena itu ya di Bener ente ya jujur tong karena aya kamera pokoknya. Bener teu? terus Bener terus bisa aya aya gitu mau pada abdi bade amitan kumaha ya? Jelas ya, Kang. Pas Kang Anggi berdoa, saya ngerasa kayak sesuatu lah anu hadir, tapi saya tidak bisa lihat, cuma merasa baju hitam, kaos putih, terus jujur ya Kang masuk, ya terus bisa mun bohong, mun teu terus bisa terus terus asli merinding, karena punten bisa dimakan kakang bila sareng kawan-kawan naon anu geus diwariskeun ku kolot abdi kitunya ku abah sadayana jeung seniman-seniman reak khususna tokoh sepuh bener-bener eta teh naonnya lain sesuatu hal nu murah lain sesuatu hal anu sepele mata da fungsina ge baheula lain jam komersil dan lain-lain jadi kepuasan kaduana aya ritus mungkin keperluan ritual reaksi dulu mata bahwa dipakai fungsinya sebagai jangan lebihkan hama di sawah terus pesta panen dan lain-lain berarti kan ada sesuatu nilai yang benar-benar bermakna mata ketika orang rek nyaritakeun segala hal atau kurang berbau dengan spiritual budaya dicoba selalu pakai etikana selalu pakai amitan banyak Kang. sama amitan Bener kan? aja saya Tapi bener merinding, ya masih aya. masih Sejenak lah orang ngadoakeun itu nama ngadoakeun kanggo anu tos daya karun urang sadayana hebat seniman-seniman hebat seniman urang sadayana mugi ayeuna ditempatkeun di si Allah tempat anu pangsayana cangkeun ngincaankeun bakuburan Alifan
hari sudah kita pengarah satu Alhamdulillah. Tadi sempat kali Sempat. baru kos ya pas anu nyarioskeun naon teh yang hal-hal gitu kan jual ngakos nyari Jadi siapa anu alim di pas anu aminan bener bisa abi bener bisa sanes abi mah ieu acara abi ieu sanes aya niat negatif tapi saja ngaguar Ya. positif khususnya kang abi umumnya kang area sadaya. ya Atur nu bisa ngakosna kan siap sami-sami nu bisa sami-sami dari sanes waktos urang cepat deui nya. siap Kamila subscribe oge Duarta Putra kanggo channel Akang Andi terus oh nya Kamila subscribe oge Warung Demanggala. Nah, ieu tempat nongkrong anu raoseun lah. Insyaallah kapayuna abdi bade ngadamel konten di ieu tempat secara live nya mudah-mudahan terlaksana lah gitu. Sareng narasumber anu beten-beten. Sareng Kamila oke di akhir aya giveaway kan. Insyaallah, mantap insyaallah. Jangan kan di ieu oge nya kan. Iya, ya. siap. Jadi syarat dan ketentuannya kayak di aya di link di videona. Biasa ditinggal di usahanya ya. Betul kan? siap sami-sami Siap, subscribe